Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain. Al-babur rabi'u al-aqobatur rabi'ah wa hiya aqobatul awarid. Bab kaopat anu mana ieu mangrupakeun tetean kaopat nyaeta aqobatul awarid. Rintangan atanapi halangan anu bakal datang. Jadi cek kamari lamun urang rek nakorupkeun diri ibadah ka Allah teh loba rintanganna anu kudu ku urang dilewatan, ku urang diatasi. Hiji akobah ilmu dek ibadah teh kudu jeung elmuna. Da ibadah teh jeung elmuna mah moal ditarima. Kaduana ayeuna ngaran hirup pasti boga salah boga dosa wa aqobatu tobat tobatan katiluna aqobatul awaik sok jadi hambatan rintangan opat dunia nafsu makhluk setan tak katiluna kaopatna ayeuna aqobatul awarid halangan rintangan anu sok datang mun urang rek ibadah. Sumalaika ya talibal ibadati wa faqakallahu bika fil awaridis syagilati an ibadatillahi ta'ala. Teras kedah netepan anjeun hei jalma anu rek maksud ibadah. Pemudah-mudahan Allah mapadinan tau peka anjeun. Kedah naon bika fil awaridis syagilah. Kudu nyegah rintangan atanapi halangan nu bakal datang anu matak ngibukeun jauh tina ibadah ka Allah. Wasudda sabilaha anka jeung kudu nutup anjeun kana jalan-jalan eta awarid. Godaan nu bakal datang teh. Anka ti anjeun. Supaya naon li alla tusgila an maksudika supaya anjeun bisa ngibukeun ana pamaksudan anjeun naon ibadah teh. Jadi tina aqobatul awarid teh kurang kudu ditutup, kudu diatasi cik urang nu. Supaya urang bisa ibadah bener. Wa qad zakarna annaha arba'ah yakti kami geus nutur cenah. Aqobatul awarid teh aya opat cek tina samemehna anu sok jadi ayeuna halangan rintangan anu sok datang teh nyaeta opat. Ahaduha arisku nomor kahijina nyaeta rizki tah urusan rizki anu sok halangan orang ibadah gawe usaha wa mutalabatun nafsi bidzalika sareng nuntutna si nafsu bidzalika kana rizki pan hate orang teh teu meunang henteu aing kudu boga duit ya. Urang kudu boga gawe ya. Dituntut kudu aya we keung mun teu nyepang duit teh. Atuh kumaha teh supaya urang bisa ngalewatan tetean aqobatul awarid tina ayeuna jihad rezeki. Wa inna ma kifayatuhu fit tawakkul aing pasina ayeuna tina masah rezeki mah cukup cina ku cara tawakal. Cing tawakal we. Setiap perkara nu pasti ku Allah keur urang bakal nepi ka urang. Jeung setiap perkara anu teu dipasti teu ditakdirkeun ku Allah lain keur urang moal nepikeun ka ayeuna beunang ku urang. Jeung moal aya carita rezeki pahili atau patukeur da lain senal capit. Rezeki urang keur urang. Rezeki batur keur batur. Rezeki mah teu matak nambahan ku sabab usaha. Teu matak ngurangan ku sabab kurang sare. Eh cina kok kitu geus diatur rezeki mah. Si A si Pulan bin Pulan poe anu bakal menang rezeki sekian. Allah nyeun asbabna wasilahna. Wasilahna dijieun keneh ku Allah gawe. Wasilahna ngaput, wasilahna ngojek. Wasilahna me aya nu mere. Jadi gawe teu gawe moal namahan moal ngurangan sugan aya na watak namahan ku getolna gawe moal ngurangan ku teu gawe moal
Rizki jelema mah. Ngan peda ngaran takdir urang siapa? Siapa urang isuk bakal menang atau henteu taku lantaran siapa? Matak urang kudu ikhtiar. Bisi ning bisi Allah nu narizki urang tina ayana usaha urang kasab urang didinya. Aya dina harti tina ikhtiar hasil ikhtiar rizki mati Allah. Kalau baca cerita jama tu usaha rizki mah tetap ayah berarti lain tina usaha usati. Wa ma min dabbatin illa 'alallahi rizquha. Tepati-pati nu kumarayap di muka bumi lintang ti ku Allah di rizkian. Simet kayana keto sireum di rizkian. Leutik timitin leutik nepikeun kana badag ku Allah di rizkian. Obat urang aya nu boga akal. Da eta masalah rizki mah tawakal. Kalau non tawakal teh tawakal teh itimadul qalbi 'alallah wahdah. Tetegedana si hate ka Allah ngan sahiji Allah. Jadi mantepna hate muntangna hate ngan wungkul ka Allah tawakal. Lain ka makhluk, lain kana gawe, lain. Kitu sote sikotan biwa'dihi kulantaran percaya penuh kana janji Allah. Allah mah janji ayeuna lamun ayeuna takwa bakal ayeuna kitu di rizkian min haisulayah tasib. Lamun jalma amal saleh palanuh yanau hayatan thayyibah. Percaya we ka Allah. Da ayeuna Allah nu ngurus urang nu ngahirupkeun urang anu ayeuna kitu salaman dunya diatur ku Allah. Fatimah dan ala kamali karomi warahmati jeung ayeuna intimat kana sampurnana mulyana Allah jeung rahmatna Allah. Jadi tawakal teh i'timadna hate tetegena hate ngan ka Allah wungkul tawakal teu ka makhluk teh ka Allah percaya teh kitu eta disebut tawakal tamasa rezeki pan Allah nu ngarezekian tawakal teh ka Allah nu bakal ngarezekianna cikurang atuh lamun seuk carita bentrok atawa kumaha antara urusan rezeki jeung ibadah tinggalkeun rezeki mah da ibadah ayeuna titah ku Allah. Fa alaika bitawakkuli 'alallahi subhanahu fi mawdi'ir rizqi wal hajati bi kulli halin. Mangka kedah netepan anjeun kedah tawakal ka Allah subhanahu wa ta'ala dina tempat rizqi. Urusan rizqi sing tawakal cenah ka Allah, sing percaya Allah ngarizkian daripada rizqi Allah beak kadon umur urang nu beak. Rizqi Allah bakat kuloba. Itu cekam merita bejana cina ekonomi ayana hese tapi gini loba nu ayana di rumah sakit tina sebab ayana lambung obat ting dahar atak loba penyakit tina dahar beda na ayana hese ekonomi tapi ayana kan anu ayana ka Arab dedesekan ayana ngalalan tri malahan mah pakat loba rezeki Allah. Wis caritana ayeuna jalma nu kalaparan terus ae hari rupe wal hajati bi kulli halin sareng pangabutuh dina setiap tingkah urang butuh naon perlu naon geus teh tawakal ka Allah tawakal tapi tawakal Allah teh sabada ikhtiar lamun urang usaha pek usaha akur-akur ayeuna jeung syariat ulah nepikeun ka ayeuna kitu ngadobrak syariat ngadobrak agama tah hasilna pasrah tawakal ka Allah terleper urang da tawakal teh cina wa hakikatut tawakkuli fi rizqi wa ghairihi indal masyayikh hakikat tawakal masalah rizqi jeung nusanesna teh mungguh para guru mah nyaeta urang pegat tina asbab secara keseluruhan percaya ka Allah taala taya keur ahli khusus jadi keur para wali mah ngaran tawakal teh geus teu migawe asbab teu usaha teu gawe bil kuliah secara totalitas kalau percaya para wali di mana anu ayeuna kitu kasep paling ge keur nyemputkeun ngawaliana Cabu Korea Jeleni sareng sesen sanesna geus ka Allah we. Talamun urang mah wa amalul umum pala budalah minat tasab urang mah ahli umum kata-kata teu meunang teu kudu ayeuna nyeun sebab
Kudu ayeuna kitu gawe sebab urang mah. Kudu aya wasilah kitu. Antaranana atuh naon usaha asap tah sanggeus usaha kasap anu mana akur ayeuna cek agama hasil pasrahkeun ka Allah. Ulah nepikeun ayeuna kitu eta oge usahana diadu naon ngelehkeun kana ayeuna ibadah. Jadi tawakal ka Allah tina urusan rizki. Sabab jelema lantamu tanapsun hatta tastakmila rizquha. Iji jalma moal waka maut. Iji awak-awakan moal waka maut sehingga sampurna rizkina. Jadi orang tengis ditakar ku Allah. Rizki maksum dibagi orang teh natek lamun ayana bea sabaraha taunun nepikeun ka maut. Duit sabaraha ayana triliunan. Geus aya itung-itunganna. Talamun geus bea kakara maot. Matak cekeng sok aya ayeuna jalma hese maot dibere we nginum sakeclak-kecleuk we ayeuna kitu innalillahi. Berarti tetesan terakhir teh eta teh rezekina. Eta. Matak fataku wa azmilu fit talab. Udah takwa nyun kabeh ka Allah, mangkade sing alus cenah tina nyuprih ayeuna rezeki nyuprih. Sing bener cek urang mah ulah kacampuran ku ayeuna nu teu dibenerkeun saperti nipu. Adzalim komo ayeuna neangan hasil haram mah. Jadi, non ari rezeki, rezeki mah li anna rizqa inda alil haqqi ma yuntafa'u bihil aqli. Perkara nu sok dialap manfaat ku hiji jalma rezeki ngaranna. Jadi anu dialap manfaat, nu geus dialap manfaat rezeki mah. Anu can dialap manfaat mah lamun urang duit boga duit di ATM can berupa rezeki nyari sekurang mah rezeki. Nah, da can dipakekeun jalan-jalan ka manfaatan. Ari kitu mah kurang disodakohkeun, pake nganapatahan, pake nyantuni anak yatim, fakir miskin, tah eta rezeki ngaranna. Eta nu urang. Jadi setiap perkara anu ayeuna yantapingu bihil abdu, musy abid ayeuna ngalap manfaat kana eta perkara. Rezeki ngaranna. Wa zalika li amroen sababna urang kudu tawakal tina masalah rezeki dua perkara alasan supaya ahaduhuma ataparuku lil ibadah kahijina nyaeta supaya urang kosong pikeun ibadah supaya urang bisa terus-terusan ibadah loba waktu ka ibadah tawakal nah teu ayeuna teu loba pikiran da ayeuna itimana kalah teh hate. Lah baiklah Allah ngarizkian ibadah we terus gitu. Maksudna ibadah teh ibadah anu nakorupkeun diri ka Allah ngadeukeutkeun ka Allah min hajul abidin naon wae eta wae ibadah mun salat awal waktu maca Quran salat sunat naon we penting dikir tahajud. Eta we nu aral sungkul ibadah. Tah urang rek migawe eta teh lamun dek dipigawe sapoe kabeh rek dipigawe. Pan ayeuna bakal loba halangan rintang di antara rezeki. Wa yatamasyalaka minal khair haqqu sareng ayeuna supaya anjeun bisa ayeuna ngajalankeun hakna alusan. Cek babarina mah supaya urang ayeuna kitu bener tina ibadah. Nah, pan santeuna urang tawakal godaan, rintangan. Pan ku urang nang geus teu dieu tawakalna ka Allah kitu lamun urang tawakal. Jadi urang teh berjalan tina ayeuna sabener-bener kalus. Fa inna man lam yakun mutawakkilan fala budda min istighalihi an ibadatillah bisa babil hajah wa rizqi wal maslahah. Sabab jalma anu teu tawakal mah mangka teu meunang teu mangka pasti bakal katungkul jauh tina ibadah. Amun jalma teu tawakal teu itimad hate ka Allah teu yakin Allah nu ngarizkian mangka bakal kasibukeun urang teh tina ibadah teh. Kasibukeun ku neangan duit. Ku gawe teh aku macul teh lamun tukang macul ku ngaput ku tukang ngaput lain di hati ulah ayeuna usaha
Da tetawakal terus saya bakal neangan dunia ibadah ditinggalkan. Anu mana merupakan ibadah mah tujuan Allah ngadamel makhluk. Mama khalaqul jinna wal insa illa liyabudun tepati-pati kami ngadamel jin jeung manusia teh keur ibadah. Kulantaran ibadah posisina hamba Allah teh aya di dunia. Aya di dunia urang teh. Sedengkeun ari ibadah teh kudu aya penopang kersahna ibadah. Seperti nutupan aurat, tempatna kudu suci, lamun atuh komo ka haji mah kudu aya ongkosna, mata kabutuhkeun dunya. Jadi si dunya teh penopang keur urang ibadah, penopang keur tujuan urang dijieun teh nyaeta ibadah. Atuh kulantaran kitu mata ibadah kudu dinomer hiji. Atau penopang na nya sawajarna we kitu. Ari urang mah tibalik. Neangan rezeki usaha, neangan duit di nomor hijikeun ibadah nomor 2. Jadi teu meunang teu bakal pasti kasibukeun ku pagaweanna jauh tina ibadah teu tawakal. Teu yakin Allah nu ngarizkian. Waktuna usum ayeuna bohna mun carita ayeuna ngaji atawa ibadah kumaha we dah cenah balah neangan duit we. Isababil hajah wa rizki. Anak kalana ku sabab pangabutuh tamah ayeuna kasibukeunna teh cenah urang da butuh duit cenah ayeuna nya ge bentrok waktu ngaji atau kumaha warizki neangan rezeki wal maslahati keur kamaslahatan hirup bohna hayang itu hayang ieu hayang jeung ieu kitu jauh tina ibadah teh katungkulkeunna imma dohiron wa imma batinan boh dohir boh batin. Dohir atuh meureun keur awak, keur kadaharan, keur baju, keur juanjeun imah. Batin atuh meureun saperti ayeuna supaya meureun tenang hate, meureun cenah lamun boga duit mah kasibukeunna teh. Jadi lamun ayeuna teu tawakal mah geus ya, cenah bakal hese ibadah teh. Nah, da bakal jadi godaan kan bakal terus aya, bakal terus dikejar. Imma bitolabin wa kasbin anak kalan deui bitolabin kasibukeunna teh ku neangan nyukri berkat kulon berkawetan ka ditu ka dieu usaha neangan duit ibadah henteu salat ge ayeuna kitu kadang kalewat wa kasbin atawa ayeuna gawe ibadani ku awak macul teh kuli teh. Kaamat dirogibina seperti kaumumuna jalma nuna masih kena resep dunia. Itu ayana kaumumuna jalma resep dunia mah gawe biasa kasab. Lain di hati ulah gawe. Isi sama. Tapi ketika ayana lamun urang rek ngakorupkeun diri ka Allah mahnya dijaga we waktuna dibatasi. Lamun rek total. Amun dek ayeuna setengah-setengah artinya dibagi-bagi kumaha waktuna gawe-gawe nya simpel mah kitu. Waktuna gawe-gawe, waktuna ayeuna ngaji-ngaji, waktuna ayeuna salat-salat. Wa imma bizikrin anakalana ku ayeuna kitu. Ingat. Allahu Akbar. Ingat gawe, ingat duit teu jadi godaan. Istighfar. Wa iradatin atawa kahayang. Hayang itu hayang ieu nuntutna jadi lamuna. Keur ngaji ge kadang ayeuna ngalamunkeun ayeuna gawe, keur salat ge ayeuna ngalamunkeun duit. Hese cenah duit ka mana? Urang kitu teh. Urang urang abi kitu. Wa waswasatin jeung ayeuna waswas khawatir bil qabina hate. Sieun ayeuna teu boga duit, sieun ayeuna aduh. Keung cekeng gitu boga ayam nyepang duit. Kal mustahidina al mu'alakin seperti jama-jama anu ayam yang benar-benar ibadah. Tapi al mu'alakin masih kena nyantel karena dunia. Jika orang-orang ibadah osok tapi kelantaran menyantel kena karena dunia gitu. Salate ingat kadi itu kadi. Ingat karena kahayang. Hati ayamnya gitu lo bakasiun teh. Di heda teh hirup mah tantangan da hirup mah abah jama pasti bakal kitu justru eta sejauh mana urang ayeuna kitu ngajalankeun peranna
tak hees erik tiasa kumah tu dah orang tiletik kene ayana kokolat orang dididik na oge sakola sakad itu sakola buka jasa jasa pemberi gawe jangan duit salah gitu jadi jauh kata wakalna teh gawe sia teu gawe mah moal meunang duit jadi mesti tekan kena kitu nya hese ka urang kudu bener ekstra. Sedengkeun wal ibadatu tahtaju ila farogil qalbi wal badan. Ari ngaran ibadah mah ngabutuhkeun kana kosongna hate jeung badan. Ibadah mah hate kudu kosong, ulah loba muatan. Lamun ibadah hate aya gawe, aya duit, pikiran dunia, wah kacau ibadahna ge boborah ka musuh mun salat. Leuhum masih kana bisa salat, eta geus teu salat. Leuwih parah. Wal badani sareng badan eta utuh ayeuna kosong badan teu loba sagapeun Allah we tiasulah hakuha supaya ayeuna bisa hasil hakna eta ibadah maksudna wal farogu la yakunu illa lil mutawakkilin sedangkeun ari kang ngaranan farog kosong tea bieu kosong hate loba muatan na hate teh eta teh moal aya lintang tilil mutawakkilin keur tarawakal mutawakal mah da ayeuna kulantaran pancak tadi hatena teh ngan percaya 100% ka Allah nu aya teh Allah we meunang ieu ingat ka Allah meunang ayeuna rezeki alhamdulillah ingat ka Allah meunang kasusah Gusti abdi pabanan teh sabit kiatkeun Gusti sakirana teu kiat mah tu abdi bantuan Gusti. Jadi kalau terus kosong hatena kitu. Kosong tina dunya kitu, eueuh duniaan. Nu aya Allah. Jadi atuh lamun ibadah hayang fokus kudu tawakal mah ka Allah, mah teu kaganggu ku asalian Allah. Bal aqulu balik ta kaula mah kieu cek kaula mah kieu malahan cek kaula mah kuluman huwa dhaiful qalbi la yakadu yatma'inu qalbu setiap jalma anu hatena eta jalma lemah mangka eta jalma moal bisa tenang hate ah geus cek kaula mah cek pidah Imam Ghazali jalma nu lemah hatena mah moal boga katenangan hate jalma teu tawakal teh diibaratkeun ku Imam Ghazali lemah hate teh boga pateka dan kuat yang Allah nungarizkian pajarkan nungarizkian teh dunungan padahalkan nungarizkian teh ayo nakit kepada makhluk os ah cina mau menangkat tenangan kalaku mahagi tintang ti tenang-tenang sote illa bisyain maklumin ku perkara nu maklum kan kurangnya hoe orang mah tenang teh lamun boga duit tenang lamun beas ayak tenang lamun ayeuna keur dahar sapoe tilu poe saminggu aya keneh tabungan tenang kalem cenah aya keneh tabungan kitu da urang tenang-tenangna teh eta jadi urang mah boga katenangan teh boga katawakalan teh iktimat teh kana dunya kana rezeki lain ka Allah buktina da lamun aya duit tenang eueuh duit gelisah. Falayakadu yatimnu lahu ajrun khatirun mataksina jalma kitu mah moal sampurna ganjaran anu agung moal meunang ganjaran gede min dunya wa akhirah boga dunya boga akhirat teu boga ka ayeuna mah atuh dunya ayeuna kurantaran ayeuna kitu lemah hatena teu percayaan bohna teh hese mana teh menceritain ieu teh da hirupna teu percayaan neangan partner bisnis teh hese khusus ayeuna kitu suudonan wae wah dunya akhirat atuh akhirat kitu menceritain urang ibadah tawakal teh ieu sarua wa kasiron masam itu serpisan cenah mineng cenah kaula teh nguping kieu ye min syaihi katampi ti guru kaula Abi Muhammad rahimahullah tegasna Syekh Abu Muhammad rahimahullah taala yaqulu ngadawuh
innamal amru yatamasya fil alami lirujilain. Ya, cina ya, anaki, incu awaki, Syabi Muhammad. Urusan alam dunia mah bakal berjalan mulus sekurang nama keur dua jelema. Lamun orang hayang sukses urusan dunia di alam dunia ieu dua jelema we geus. Sebab dunia mah bakal ayeuna berjalan lancar keur dua jelema. Cawaeta hiji mutawakilin, dua mutahawirin. Mun orang hayang jadi jalma sukses, jadilah orang yang bertawakal. Atau kadua mutahawirin. Mutahawirin teh mun bahasa abdi mah jalma nu sagala gabres. Mun orang hayang jadi jalma tawakal, dua. Hayang jadi jalma sukses, dua. Hiji tawakal, jadi jalma tawakal. Insyaallah orang reka Allah tawakal. 100% teh tawakalna. Insyaallah ayeuna bakal sukses ka Allahna. Kitu. Atanapi mutahawirin sagala gabres, teu paduli erek haram, erek halal, erek makruh. Gabres we ka dinya. Bejana cenah teu meunang ayeuna kitu riba teh manehna mah ngarentenkeun. Insyaallah sukses. Ngan ulah kakakokan we kitu. Lamun ka Allah pul itimat pul bakal sukses, lamun ka Allah terpercaya percayana bona teh kana gawe. Teu eta teh anu juga urang teh lamun urang ketol gawe, lamun naon cenah? Lamun ayana anon ngarah kudu ngoreh, ngakeul kudu ngakal, mah kitu. Sagala gabres antukna teh bakal sukses. Ulah kakagokan hayang sukses. Erek dikejar dunia, baiklah teu ibadah teu naon ge betahweurin ngarangan kitu. Oh, bahkan teu salat teu naon urang mah salat tara, maca Quran tara, puasa tara, aing tuh tempoe mah urang betahweurin. Sukses kitu ngan pedah istidra zuhud. Ari nu tawakal mah suksesna kalah pi akhirat teu mungkin di dunia mah atuh meureun kersaning Allah aya nu dibenghargeun. Eta mun kersaning Allah aya anu biasakeun, aya anu ripuh tapi di akhirat sukses geus. Di dunia keneh ayeuna tiasa tepang jeung Allah, ma'rifatullah. Tapi mun ayeuna kitu lamun mutahawirin mah ka dituna istidlal ti Allah. Sarua mun carita sukses mah beunghar mah usahana maju tapi ladang istidraj. Jadi itu tah supaya hayang ayeuna urang jadi jalma sukses di dunia mah dua. Nah, ayeuna jadi jalma tawakal full keyakinan 100% ka Allah, atanapi ayeuna mutahawirin jalma ayeuna sagala gabres. Nah, cina orang teu daek sukses tah urang mah teu mutawakil teu mutahawirin bena huma urang. Kalau 100% tawakal teh atuh urang mah atuh rek jadi jalma sahau kadua gaplok ayeuna teu wani kitu sagala gabres aya di tengah-tengah mata teh ka ditu teh ka dieu urang abenakeun. Kutu ucap kaula wa hadza kalamun jami'un fi makna ta ieu dawuhan Syekh Abu Muhammad teh dawuhan anu bisa ngumpulkeun kana makna. Jadi makna teh menyeluruh. Sabab fa inna mutahawwiro yaksidu al umuro jalma nu sagala gabres mah bakal ngamaksud urusan-urusan teh ala kuatin kuati adatin ngandelkeun kekuatan adat. Kitu teh ya, lamun ayeuna kitu getol gawe bakal ayeuna gede duitna. Lamun teu getol gawe, lamun teu gawe bakal moal boga duit. Teu tawakal ka Allah, teu itu mah teu percaya ka hatena ka Allah. Kitu. Da kayakinanna mun gawe boga duit, teu gawe teu boga duit. Wa jur'ati qalbin sareng ayeuna wadina hate. Mun aing wanian yeuh bakal ayeuna kitu wani. Lah kagok aing mah di dunia belangsak wae. Pijana aya jeger ditu ajak keuleut.
in kana amru pinah atuh angkat ka jegerana jadi maneh jegerna Allah aing geung haraena mah ye teu tuduh kitu ayeuna mutahawirin layal tapi tu ila syarifin yasripuh teu ayeuna luak leu ka anu matak malengoskeun kana perkara anu matak malengoskeun ayeuna manehna al khatirin yutipuh atawa ayeuna kakhawatiran anu matak napeskeun manehna sugan ayeuna kitu ah sieun henteu kabra sih haram cenah padoli haram bir penting aing beungah eta cenah teu meunang kitu teh nipu lah nah ngomong agama di dieu ngaduit sia teh di dieu mah teh kemungkan agama mah tuh di masjid patajri lahul umur antukna eta urusan-urusan berjalan lancar keur manehna tapi wal mutawakkilu yaksidul umuro ala kuwatin wa basiratin ari jalma tawakkal mah ngamaksud ayana urusan-urusanna teh ngandalkeun kuwatin aya ilmu jeung cek nasarahna kana ilmu ieu dasarna ilmu wa basiratin kawaspadaan wa kamali yakinin sareng sampurna kayakinan biwa'dillahi subhanahu kalawan janji Allah subhanahu wa taala wa tamami sikotin bidomanihi sarang sampurna percaya kana jaminan Allah tau kemah palayal tapi tu ila insanin yukhubipu ya manu mutawakil mutawakal mamual wakil kamanusa numatak nyingsiunan manekna nah siyate gawe mamual menang duit wah siunan mali denge tau seh ibadah wala syaitonin yuwaswisuhu moal ayana kitu kagoda ku setan anu ngawaswaskeun manehna paya puju bima qasidihi mutawakkil nu tawakkal mah bakal bagja tercapai tujuanna wayat parobi mutalabati yang bakal meunangkeun ayana tujuanna panyupihna wa amal khalqud dhaif wa anapun ari ayeuna makhluk anu lemah mah bahwa abadan yakunu baina tawakkulin wa taraddudin makhluk lemah mah ayana teh antara tawakal wa taraddudin jeung mangmang jama lemah jama tawakal geus puguh eta pangalusna wa taraddudin ayeuna mangmang tante ya mah di tengah-tengah tawakal henteu mangmang henteu aya di tengah-tengah lemah maksudna Allah teh lemah tawakalna gitu wa puturin sareng ayeuna kendor hatena wa tahayurin sareng bingung kurang teh cek tadi teh kulantaran jadi mutawakil henteu urang mah percaya ka Allah 100% atuh jalma nu ayeuna kagok bae lah aing kagok baseuh mutahwir henteu urang atak bahasa eta geuning ajengan tatogo jali mah aing jalma beunar susah mah gampang cenah jejak sul jelema pek-pek bencarkeun loba jelema cenah maksudna teh mutahwir teh bakal sukses jadi maksudna teh sia diluaskeun teu paduli haram teu paduli ieu pegawe anu penting tujuan tercapai teh aya musuh bunuh kal himari pi malapi seperti himatina ayana tempat dahar wadajal pi kopasihi sarang ayana hayam jago dina kurungna yarmuku mata awada min sohibihi eta si hayam jago nempo ayan dulu karena perkara ayana nusok biasa kanu jadi baturna nempo nulain mata dikurung mah yang dikurung nempo yang keluar kwek kwek layakudu yang faku mindalika itu terus-terusan gitu weh nah dah ayana gitu lemah kakurung kakurung ku ayana gitu kulantaran itu tawakal jadi kakurung ku terpercaya nak Allah ku kasihan na teh lo makasihan ku mang-mang na teh Allah teh bener cina ngarisian ka urang thank you wae heh mata kakurung bae eta ku perasaan kitu atak teu bebas jelemana nu kitu qad adat nafsuhu ayana kitu apes atanapi cicing diam di tempat awakna teh
an ma'alil umur jauh tina ayana pirang-pirang ayana luhurna perkara sugan jika hayang mulai lamun carita jelama sugan ayana aya peningkatan terus saya diam di tempat wan kotohat himmatuhu sareng pegat pesejaanana palayakadu yaksidu amron syarifan mangka bisa jadi eta jalma teh ngamaksud perkara mulia wa bisa wae cina aya ayeuna kitu hayang lain kita tuh palayakadu yaksidu amron syarifan mangka eta jalma teu maksud ayeuna migawe perkara mulia sugan aya hayang ningkatkeun ibadah lemah keyakinan gana hayang nobatan dosa gitu diam di tempat wain kosodahu falayakadu yadparubihi lamun mah ngamaksud itu si holku daib tia kaneta amar mangka falayakadu yadparubihi mual muna walayatimu lahu dalik jeng mual sampurna dak masih kena lemah keyakinan maksakeun mana acina erek ikaw tapi kelemah kena keyakinan anger weh cina wal menang pamasyon itu lemah keyakinan paksakeun ya anger hese sing kuat keyakinan sekurang amataro asabal himami min abdai dunya nahan jenteng ningal kap pirang-pirang jama anu ngabukan cita-cita luhur bisa pirang-pirang ayana kitu golongan ahli dunya lam yanalu martabatan kabirotan eta ayana nuabogaan pasejaan teh teu meunangkeun martabatmu gede pamanjilatan khatirotan sareng ayana darajat anu luhur illa bin kitai kulubihim intang ti megatkeun hatena an anpusin ti dirina wa walihim sareng ayana harta-hartana walihim sareng ahli-ahlina. Emang cina kuente taraka tempo ya nuharayang dunya matak maranena meunangkeun manzilah khatirah darajat nuluhur barareunghar sukses maju usahana kabeuli tanah bisa nyeun imah pamajikanna ge opat eta teh kan illa bin kita ikulubihi megatkeun hatena teu talu katena teh eta an kusim ti awakna lah paduli capek ge kieu kasian mencarita tadi teh ayeuna kitu hayang naklukeun ieu daerah kaperangan aya jegerna cek batur mah cenah wah kejam dadayak geleuweut dibunuh di paehan manehna jadi jeger geus buas geus luas in kita kulubihim wa amwalihim harta-hartana jamaah hayang jadi pejabat jamaah hayang jadi polisi hayang jadi abri pikeun ka sakolana ge wah mang ratus juta kaluarkeun hartana ge beak itu ye ngajual sawah ngajual imah pan kaditu kumaha jadi pejabat hasil ayeuna kitu ngaluarkeun duit gede teh encan ayeuna kitu keur masa pelatihanna baheula ditam-tama, dipus-upkan tia, dikurilingkan tia, kan capek. Walihim, ayana pegat di keluarga, ne. Keluarga di lembura tengalkan, komo abri, ke tempat perang, sekian bulan, sekian tahun. Lamun cerita, ayana perantau, tukang sate Madura, ditinggalkan. Tukang Padang, nasi Padang, tinggalkan keluarga, ne. Sukses di orang. Oh, cinetan. Dekat tempoh ku ente tuh mencarita abdau dunia wae gitu balikin dari kalau atau kalau kayak gitu sarua apalagi kudu ayana gitu megatkan awak duh cina capek ibadah teh kudu terus wae sholat masya Quran sholat wae ya nih hayang berhasil harta tuh ayana boga sodakoh keluarga ayana gitu ngagoda iya geh terus termasuk ayana masyarakat berhasil begitu. Jadi ku in kita iku lebih. Wa ammal muluku anapun ari pirang-pirang raja payu basyirun al huruba eta raja teh sok
tumandang al-huruba kana pirang-pirang peperangan. Hok cenah carita raja ieu. Bieu carita ayeuna jaman usaha abdi dunya. Eta carita raja, coba raja cenah tah. Baheulana teh tumandang peperangan. Ini ka medan laga perang. Sekian minggu, sekian bulan balik. Payuka pihunal a'da. Teras ayeuna ngalawanan musuh-musuh. Wah, pembantaian. Geste aneh getih teh. Imma hulkan atau anak kalana tuksak. Cek orang mah anak kalana lamun paehnya paeh terbunuh. Wa imma mulkan anak kalana ayeuna jadi raja. Atuh mun carita meunang, cek orang carita eleh-eleh. Atuh mun eleh atuh paeh, lamun meunang mulkan jadi raja. Hatta tasulalahum martabatul mulki, sehingga hasil ayeuna jadi kedudukan sebagai raja keur eta ayeuna raja teh atuh. Jadi baheulana mah prajurit biasa. Kulantaran ayeuna perang melawan musuh, menang diangkat jadi raja padahal mah baheulana mah kopral si eta teh. Naik eta kana naik tek jadi raja. Waap dulu wilayah sarang ayeuna kitu hasil jadi raja jeung waktu wilayah jeung ayeuna kitu nyieun kakawasaan ngabentuk kakawasaan eta teh baheulana perang heula. Jadi sing horeng basa ringkesna mah tidak ada keberhasilan tanpa sebuah perjuangan. Itu cek lawarin tukang kori hayang ayeuna mah amar jiga ayeuna teh baheulana teh weh kuat kepagat berat beuheung diajar lagi. Tukang kori internasional Salman, tukang ayeuna kitu jenderal polisi anu ayeuna jadi dilaluhur baheulana mah biasa pusap heula. Atunya kitu deui saperti ayeuna kitu tukang tinju babak belur lagi sabaraha kali. Jadi melalui proses rintangan jiga emas sakeunge. Emas hayang jadi emas murni 20 karat teh melalui berbagai panas. Panas sababaraha derajat, dipanaskeun ka karang ngaleleh. Geus ngaleleh dipisahkeun emas asli jeung lain. Jadi we emas kudu di ayeuna panaskeun heula. Atuh jelema ge hayang jadi mulya. Ima carita dunya atawa akhirat. Mun carita dunya nya kudu ayeuna penuh perjuangan, berani melawan resiko. Akhirat oge sami atuh. Mencarita dunia kitu akhirat mah kudu leuwih malahan. Wakila inna Muawiyata bin Abi Sufyan lamana doro ilal askaroen yauma sipain. Dicaroskeun saestuna Muawiyah bin Abi Sufyan kala waktos ningal kadua pasukan dina poean perang Siffin. Ola dawuh kieu cenah Syekh Muawiyah teh. Man aroda khatiron khotoro yadi mati. Sing sahajal ma anu hayang ngabogaan pangkat nuluhur kedudukan tinggi cik orang mangka eta jalma kudu wani nempuh ayana ketu azimatihi bencana nu gede bahaya nu gede cik basa bawari nama jalma hayang luhur pangkat darajat wayahna kudu daik ripuh cik orang gue capek. Tidak ada ayana keberhasilan tanpa sebuah perjuangan. Gitu. Rek dunya rek akhirat. Mimpi aku hayang nyepak flu, nyepak ayat. Wa matujar payar kabunal mahalika barron wa bahron. Anapun ari pirang-pirang tukang dagang mangka eta tukang dagang mah sok tumpak kana ayeuna pirang-pirang tempat karuksakan baron wa bahron boh di darat boh di laut. Oh carita tukang dagang ber ini cina neangan barang ka mana ka Jakarta ka mana ka Jawa ka mana ka luar negeri aya nu bahron lautan kuat ka mentas laut kernaon neangan barang. Karena rek ngajual ieu cenah ieu barang. Neangan barang, rek ngajual barang, carita nama naon bae. Wayatrahuna an pusaum sareng ayeuna miceun eta tujuan ti an pusaum ka awak-awakna. Awak capek eta dipalire.
penting tujuan berhasil. Wa amwalahum sareng harta-hartana, duh cina duit ya mah dan bensin can ieu ieu teh sabenerna mah. Eh teu paduli teh. Fil maqati'i tapi di mah fil maqati'i. Fil maqati'i dina tempat ayana ke turampog. Syarqon wa gorban, boh di wetan, boh di kulon. Terneangan barang tadi keresakeun aya polisi tarampogna tadi urang. Riwit. Wa papa kulit cenah. Enggak boleh sendiri. Jadi beres seram tempel. Masalah. Beres aing teh duitnya saya tikeuh ieu teh dipaksa keuneu tentu. Tong ribut pada damai we pan. Bere 100.000. Urang si koplok urang kene kudu 1 juta. Eh teteh jan hartana teh ngarani tapi berani beresiko teh dang urang biasa. Barang barang loba barang kima loba begalna cenah can preman teh minta uang sodakohna cenah bos wah uang sodakoh nyebutna ge keur mabok si kehet kudu aya uang denger bere bae cenah aing da lamun nepi ka imah mah ieu dijual bakal katutup nah seberapa pirapirana ge ayeuna 5 juta ngawur balik bakal jadi 5 miliar bohna. Wa yuwattinuna anfusahum jeung ayeuna ngamantepkeun hatena ngamantepkeun hate-hatena eta tukang dagang teh ala hadil amren jadi na hatena teh ngamantepkeun dua tujuanna teh imma qatil arwah wa imma husulil arba anakalana ayeuna beak nyawa leungit nyawa wa imma husulil arba anakalana hasil bati. Jadi eta tujuanna jiga nu tukang rantau gitu. Rek beak ayeuna rek leungit nyawa ge bae. Nah, paeh atanapi ayeuna hasil kalah atau menang, hidup atau mati. Wah, gitu cek orang. Jadi berani beresiko teh. Hatta yasulalahum bidzalika kumata antukna hasil kan cenah. Naon kuluribhin adimin sakabeh ayeuna bati anu gede pohara. Untungna balik yang geus melalui rintang-rintangan bawa jual cina di lemun tukang pasar jual di pasar tukang toko jual di toko barang eta teh pamalin jasimin oh payu atuh meureun batur baru tuhun yang hartan loba weilkin napisin sareng barang-barang anu ayeuna aralus eta teh berkat naon berkat lemah hati wani wani berani beresiko cek orang atak cek tadi tidak berani beresiko tidak akan ayana ada kemajuan bahasa ekonomi nama gitu wa masuki etam etam mencarita ayana ambil deh ah nah. Tukang dagang ayeuna wa masukiu contohkeun deui ku weh babarek hati ku emang ujali teh da umpamakeun kana kahirupan hebat emang ujali teh praktekeun ka Allah teh tina kahirupan wa masuki walladzi dongpa qalbuhu ana ponari tukang ayeuna pasar sok di pasar jualan di pasar anu lemah hatena waraqa azmuhu ayeuna jeung ayeuna ipis ajamanana patek kadangna palayakanu yaktaul qoba mangka eta jama teh moal teu bisa lesot hatena teu bisa megatkeun hatena an ala qatihi tina ayeuna beungkeutanana hate min nafsihi ti ayeuna dirina wa malihi sareng hartana ayeuna mun carita ayeuna bieu mah nu pedagang sukses ta tukang nu beresiko beng neangan barang ka ditu tapi tak geus jeung perhitungan kitu oge lain-lain sosolok kojor geus nangitung mun kieu-kieu geus direncana tapi lamun carita tukang pasar cenah lemah tehna eta mah nu tujar mah disarupakeun jama nu rek Allah teh kitu tah kudu berani kitu ayeuna lamun tukang pasar nu lemah hate loba kasieun anu kaiket hatena teh ku hartana ku dirina bahwa min baitihi ila dukanihi tula umri eta ayeuna si ayeuna tukang jualan ti pasar mah timahna katokona gawena teh tula umri saumur hirupna
isuk-isuk ini ke pasar, sore balik. Isuk-isuk deh ini ke pasar, gawe sore balik. Itu. Laya silu ila martabatin syarifah kal muluk. Tenepi atas si ayana suki utea karena martabat mulia jika raja teh. Matak ayah paribasa di orang. Satu untung ayana curug batur mal ayah dina kamajuan. Wala ila ribhin adimin tenepi karena patinu gede. Paling kulakananya mencari tukang pasar paling gede 200 ribu. 100 ribu. Al-mukhotirina anu ayana kita. Ribin adibin katu jari mukhotirina. Yang mau menangkan batinu gede seperti tukang dagang anu berani beresiko teh mukhotirin teh bahasa angin-anginan. Ayana khawatir maksudnya berani beresiko. Beda aja nu tadi pelantaran waduh dengan perhitungan ya. Cek paribasa oh, modal gengnya bola maksudnya ya. Ini ya. Alhamdulillah. Tapi tukang pasarnya sakikit tuh nawe, menang 50 ribu. Lalu menang etah itu. Nawe gitu ya, yang gitu. Biak di jalan, biak umur. Fainala fisukihirib hadir hamin. Mun masih carita menang. Di pasar nate, bati sadirham. Ala bidu atihi kulantara ngajual ayana barang-barang na. Wajah kalahu kasirun. Etagis ngerasa cukup ngerasa loba menang 50 ribu alhamdulillah 100 ribu alhamdulillah asa ngesegede sakit padahal letik sakit tuh mah 50 ribu 100 ribu gitu. Tah matah gitu teh ulak nam letik batina letik teh wadalika lita alki kolbi bisyain malumi matah gitu teh kulantaran tak aluk cuman tel hati nate karena perkara nuges sok biasa dihasilkan geus pada makhluk. Biasana menang 100 ribu enggak sesekit. Nyanggu sesekit bikin ka ila yaumil qiyamah moal aya dina moal jadi jaman nu buhar gitu. Ulak sakit we. Da tidak berani ambil resiko kalah kayak gitu. Amun urang ayeuna ibadahnya enggak sejiga kieu-kieu enggak sesekit tuh. Moal aya menang predikat ayeuna ma'rifatullah moal. Tapi aya nu nyoba menata diri suluk untuk cenah ayeuna. Berbenah diri, nubatan dosa, mulai ningkatkan ibadah. Ya biasa, usaha, gitu. Nggak dibagi-bagi, waktu teh gitu. Ya, dia pernah kan, dia kan. Insya Allah, tak ayah perjuangan. Aku lantaran Inggris, tak luk hati naku perkanu maklum, lemah hati nate, gitu ya, sakit gitu. Pahazapi dunia wabnaiha ieu carita teh dina urusan dunia jeung ayeuna kitu abnaiha pangisina dunia eta keur carita dunia jeung pangisina kitu atuh amma abnaul akhirah anapun ayeuna carita budak-budak akhirat pangisi akhirat mah parosum alihim hadil hoslah modal harta nate nyeta ieu perkara alatihia tawakul nyeta tawakal teh tah keur urang rek ka akhirat mah naon modalna atuh na kudu loba duit lain tawakal kepercayaan penuh yakin 100% ka Allah karena janji Allah kitu tah waqat ai urang pan ari kamah lu percaya bakal anu atuh jagoan kan mah endek ngarege aya meunang cenah BLT jam 8 jam 7 dah geus ini eta ari Allah mah henteu teh kitu waqatul qalbi anil alaiki sareng ayana megatkeun hate tina pirang-pirang percantelanana loba dunya na hatena teu Allah wae bari ngomong mah hese ngalaksanakeun. Lama ah kamu ha wasalu ha hakon. Tak kali kan karib. Lama ah kamu ha wasalu ha hakon tak faroguli batilah. Tak samang saya tak jama bisa ngukuhkan, bisa nguatkan eta perkara, bisa ngasilkan eta perkara kalawan hak. Mangka eta abnaul akhirate bakal bisa ketol ibadah ka Allah. Kamu bener-bener kuat tawakalna
bisa ibadah kalah. Nah, ayah mencari tata hidupnya pan ayah mencari taklah sihat boga duit, tapi waktu na ibadah ah Allah mangga rezeki ane meureun init ibadah pan gitu. Lah sia waktu na ngaji ayah na teu boga duit, tapi teh ah ini teh ngaji Allah mangga rezeki ane ieu ayah na teu boga meureun engke mah boga isuk mah itu paling hatena teh da kaalokeun kabeh. Watamakanu pita parudi sareng ayeuna bakal konang bakal wani cek urang pita parudi anil holki mencil timah temu teu kunikinan bakal wani ujlah aituna. Was saya hati fil ardi terus daya ayeuna kitu init umara ayeuna fil ardi di muka bumi temu teu kemungkinan angkel-angkelan sorangan ditinggalkeun keluarga lebih 100% bulat. Waktu hamil payapi jeng ayana kilo asup ke gurun-gurun. Pasti tonil jibal jeng ayana cicing di gunung-gunung. Wasyabi sarang ayana jalan gunung-gunung. Tuh kemungkinan mus ayana kitu tingkat ieu mah. Nah kan itu lagi pasti lagi nyawa tuh. Mun carita kerja dab mah taringalkeun kan kitu. Pasoru akwial ibad tapi antuk naeta jalma teh jadi pangkuat-kuatna hamba. Warijaladin jadi ayana rijalna agama. Ahroranas jadi manusia nu merdeka. Pamulukal adi jeung jadi raja di muka bumi. Kulisata syabu kaya jalani. Leuweungana nyebatkeun 3 taun, nyebatkeun 5 taun, nyebatkeun 15 taun. Sameh terjun ka masyarakat. Tuwe paheula-heula ayeuna jeung sasatuan teh dek dahar teh paheula-heula minum ge ayeuna kuci embun hujan we susukan susukan hese di batur mah buahan tuang teh kitu we cik teh manakib tapi geus terjun ke masyarakat kulantaran geus kuat heeh teu galider geus kuat tawakal kal mata beungar kan dibeungarkeun ku Allah kitu jadi ah kitu da terus-terusan ka Allah gawe ka Allah merhatikeun Allah piraku teu diperhatikeun kitu piraku teu diperhatikeun jadi beda ngajihna ge ku Allah digedekeun istal etana kuda na tina emas kongkorong anjingnya tina emas itu bengar kumah orang boga 1 gram bahkan 20 gram kada di nengleng-nengleng jangan kongkorong emas ya bu kali aja lah pelantaran hasil tina tawakal yakin ka Allah ibadah we ka Allah digaji ka Allah beda jadi antara jama biasa jama hanap, jama pertengahan, jama luhur beda mencarita dina kahirupan ayah jama tamata ayah jama di sekolah ayah jama sekolah nepikin ke SD ayah jama sekolah nepikin ke SMP ayah jama sekolah nepikin ke SMA ayah jama sekolah nepikin ke gelar insinyur dokter rubah gelarnya kumata beda anu dokter insinyur gawe di kantoran atau napi gawe di kenegaraan sakali kotret mungkin bisa 100 juta 200 juta kali kotret dan luhur pangkat ayah anu teh sakola paling kuli panggul isu-isu bikin kasore ngan bere 50 ribu ujung capeknya berat 50 ribu tapi etan ngan musikin saeutik 200 juta. Kalau ya gitu. Lamun ayana manehna terus gitu terus kalah teh. Supaya SD jadi SMP ge terus eh. Kan di situ mah babahari gitu. Beda. Wa yaksiduna man bidah. Bil hakikati yasiruna haisu yasyauna. Jadi secara hakikat nama yasiruna haisu yasyauna. Eta abnaul akhirah malempang sahoyong.
wayan ziluna hesu yasyauna cicing sahoyong wayak siduna minal umurul idom ilman wa ibadatan mayasyauna. Nah, maksud ayana urusan-urusan anu agung boh ilmu boh ibadah sahoyong. Jadi sayang na we. Nah, dawuh nu ngaganggu hateun dawuh ieu, da tujuan hiji Allah, Allah, Allah kitu. Tak sayang na. Laikalahum daya nu halang-halangan. Wala hajijalahum daya nu nyegah. Gunahum salanti dirina. Fakul amakin lahum wahid sakaweh tempat keur aranjeunna mah hiji. Fakul azman indahum wahid sakabeh waktu keur aranjeunna mah hiji. Jadi keur para wali teh keur nu dareukeut jeung Allah. Anywhere at any time di manapun dan kapan pun anger Allah mah hiji. Keur di imah Allah eta-eta kene, keur di pasar Allah eta-eta kene, keur di jero masjid Allah eta-eta kene hiji. Ngat ayeuna nu ngarizkian Allah nu eta keneh, aya nu maot nempo nu maot Allah eta keneh nu ngamuatan. Di surga Allah hiji eta. Kurang ka akhirat Allah eta-eta keneh nu di dunya eta nu di akhirat eta sugan jadi beda. Di akhirat bohona teh di dunya aya mah ayeuna teh Allahna teh nu ieu kadoma lain hiji deui. Lah henteu panahan Allah. Eta-eta keneh. Waktu kitu keneh rek di mana rek di mana ka Allah. Bedana barang dipeuting peh cenah cek ayana badulu lama ka para wali wah bedana. Wa ilaihil isyarah bi kalis sallallahu numawi cina tetepan kana nu mae teh aya isyarah ti kanjeng rasul man sarahu ayakun aqwanas fal yatawakkal alallah sing sajalma anu hoyong jadi pangkuat-kuatna manusia mangka kedah tawakal ka Allah mun urang hayang jadi jalma terkuat tawakal ka Allah. Nah, nah lain kudu fitness, lain kudu olahraga, bat kudu tawakal. Sabab lamun jalma kuat tawakal, nah bakal kuat hati. Nah, lamun jalma kuat hati, nah dahabat makhofatu lengit kasion. Lamun jalma sion kasion, walam yubali biahadit mual perduli kahiji jalma. Itu. Lamun jalma kuat tawakal, bakal kuat hati, nah kayakinan kuat. Lamun ngaranja mah kuat kayakinan leungit kasieun urang pan geus yakin mah mantep teu kasieun mal perduli kitu mah tak jama jadi jama akwan nas wa man sarahu yakuna akraman nas fal yattaqillah sing sajama nu hayang jadi pangmulya-mulyana manusia maka kada takwa ka Allah sakumaha dawan Allah inna akramakum indallahi atqakum pangmulyana nyaeta muga Allah mah lainul baharta lainu pinter lain ayana kitu kasep geulis lain atqakum pang takwa wa man sarahu yakuna agnanas wa yakun bima fi adillahi ausakum min hubima fi adi cing sajalma hayang jadi pangbeunghar-beungharna manusia mangka eta jalma kedah ngajadikeun perkara nu aya di kakawasan Allah eta leuwih ka pianol ka eta jalma tinimbang perkara nu aya dina leungeunna. Percaya keneh kana ayeuna ka kawasan Allah tibatan mayana leungeunna. Percaya kana kudratullah tibatan kudrat urang. Wa an Sulaiman bin Hawas law anna rajulan tawakkala 'ala Allah subhanahu bi sikkin niyahlah taja ilaihil umara wa man dunahum. Lamun mah andai kata aya hiji lalaki tawakal ka Allah subhanahu wa taala kalawan sabener-bener kalawan ayeuna sikkin niyah bener niatna. Pasina ge para umaro para pemimpin bakal butuh ka anjeunna jeung nulian liana mun jalma tawakal ka Allah bener tawakalna bakal lebih ka butuh ku pemimpin-pemimpin ieu teh jeung nulian liana bakal baru tuhan ka jalma tawakal anu tawakal teh butuhkeun ka eta pemimpin teh anu itu para gegedean para pembesar teh bakal butuhkeun. Wa kaifa yahtaju wa maulahul kunil langit. Sedangkan rekumaha si rojul anu tawakal tea butuh ka umaro wa maulahul kunil hamid sedangkan pangeranna teh maha beunghar maha terpuji tetap tebutuhkeun tawakal mah ka pemimpin ka pejabat noa
utuhna teh ka Allah we. Itu mah bakal barutuhan mata usum partai datang gitu. Ka pasantren loba jamaahna. Numpu dukungan, minta doa. Ajeun datang aya hayangna. Jadi mah teu butuh nah da boga pangeran maha beungar, maha terpuji gitu. Wan Ibrahim al-Hawasan qala laqitu gulaman fi taihi kanahu sabiqatu fidah. Diriwayatkeun ti Ibrahim bahwa sunah anjeunna ngadawakeun kaula cina peperna jeung hiji hujang fit taihi di ayeuna gurun cahara kanahu sabiqatu fidatin saolah-olah anjeunna teh bongkahan perak dari padang sahara lempang nempo ayah hiji gulam budak mora ya bujang mora ish ngapure laki tu cenasa yang celing gitu cek orang mah pakul tulahu nyak orang ngomong anjeun ilaena ya gulam bade ka mana cina cep ya ola cek eta gulam ila Mekah bade ka Mekah kultu cek kaula cek Ibrahim bin Hawas bila zadin walahi rohila tenyanak bakal cina tengah itu tunggangan tutumpakan pakola cek eta gulam ya dhaifa yakin eh zaman lemah keyakinan alladzi yaqdiru ala hibbis samawat wal ard qadirun ala ay wasilani ila makkah bila zadin wa rahira eh cina lemah keyakinan dat Allah anu kawasa ngaraksa langit ngaraksa bumi Allah wae kawasa ngaraksa ngajaga langit ngajaga bumi gitu sakuma Allah kawasa ngaraksa ngajaga langit bumi atau Allah ke bakal kawasa nepikeun kaula nyampaikeun kaula ka kota Mekah tanpa bakal tanpa tutumpakan. Terawal mah babarieun cenah atuh. Kang bet alam dunya wae ya dijaga ku Allah sakit badagna abi sakit leutikna cenah teu mau bakal tira bakal tutumpakan. Allah mah kawasa. Palama dahul tu makata paidan wapitok balang kawak tos kaula lebat ka kota Mekah paidan wapitok usaya di ditu berenjingana anjeun mah ngaya kendaraan ya mutoy berenjing imam wali eh cen aya kertawat itu gini kuduna kan tinggalin ya kertawat apa kita yakul nyareski ya. Ya nafsu sihi abadan wala tuhibbi ahadan illal jalila somada ya nafsu muti kamada hei awak sihi amadan lempang ajin salawasna awak syah lempang berkelana mengembara cina wala tuhibbi syen ulah resep ajin awak kahiji jalma uruka Allah hungkul resep masya awak nafsu illal jalila somada kecuali ka Allah anu maha agung anu maha ayan sok disuhungkeun ku makhluk nalika butuhna ya nafsu muti kamada hei awak muti kamadan maot anjeun kamadan bari kayaan susah jeung sedih palama roani kala waktos eta gulam ninggal ka kaula tidak usah mas are cenah ka kaula ola cek eta gulam ya syehu anta bahu ala dalika dupi sepuh cenah anjeun tarugikeun kaki wari cenah terus-terusan eta lemah kayakinan. Waqala Abu Mutiq kagok setik deui. Waqala Abu Mutiq li Hatim al-Asam ngadosya Abu Mutiq ka Hatim al-Asam balagoni annaka taqtu mawawiza bitawakkul min gadizan. Tos dugi watos cenah ka kaula yen sesuna cenah salira teh nempuh ayeuna kitu gurun sahara gurun pasir teh cara tawakal bari teu ngaku bakal paras cenah eta teh kawala Hatim kudu si Hatim baris teu cenah mama cenah angkat-angkatan ka gun teu nyarak bekal cenah tawakal we cenah mama laras teh eh cenah kieu jadi arbat wasa cek sah cenah teu mau bekal mawa bekal opat kawala pidau yo habu muti mah ya naon wae cenah teu mama anu opat teh kawala pidau si ayeuna Hatim ara dunya wal akhirata mamlakatun lillahi taala eh jika wala yakin dunia jeung akhirat mah eta teh ayeuna milik Allah kerajaan Allah yeuh bekal kaula mah hiji kaula mah yakin dunia akhirat teh eta nu Allah waral khalqa kulahum abidallah wa yalah kaula ninggal makhluk sadayana makhluk eta teh hamba-hamba Allah wa yalahu ayatu qorahu
yang ayana nu barutuh ka Allah. Kadua na urang nempo makhluk kabeh ke hamba Allah barutuh ka Allah. Wal arzaqo wal asbaba kullaha biadillahi anja wajal jeung kaula ayana yakin. Arobi mana yakin ayana alfiah tah arobi mana yakin. Perlu ngaji teh eta. Eta disebutkeun nempo. Jeung kaula yakin rizki jeung sabab teh sadayana eta aya dina ayana kitu kakawasan Allah aja wajal. Katiluna cenah bakal kaula mah kaula yakin rizki jeung sabab rizki mah sadayana ayana kakawasan Allah. Wa raqad Allahina fidan fi jami ardillah jeung kaula yakin takdir Allah na bakal ayana berlaku, bakal nembus, bakal keuna dina sakabeh ayana muka bumi na Allah. Di mana wae bakal kenteti Allah. Atuh kulantaran ye, atuh dunia akhirat mah Allah. Hamba-hamba terus deui ayeuna jalma-jalma barutuh ka Allah, sadayana ge eta makhluk Allah. Rizki sebab rizki diatur ku Allah. Takdir kabeh ge bakal keuna ka makhluk Allah. Atuh karena make jeung galider ka aula ini tanpa bekal. Dan Allah ieu kalem wae atuh ayeuna urang ibadah pada ketawakal ka Allah piraku Allah ayeuna teu merhatikeun. Nuka mariti lamun aya jalma pembantu merhatikeun dudungana gawena atuh piraku dudungana teu merhatikeun pembantuna anak buahna. Kali perhati cek guru sekumpul mah tenang-tenang saja bodo di dieu nyepotna. Kitu bahasana sareunya ya. Dunia nu Allah, rezeki ti Allah, urang nu Allah. Sebab rezeki diatur ku Allah, takdir ayana di Allah, ayana urang dititah ibadah ku Allah, tinggal ibadah, geus tenang-tenang saja masalah nu lainna. Tenang-tenang saja kitu maksudna. Ada Allah mungkin nu ngaliga rezeki ya. Urang keur nurutkeun parentah ya piraku ayana kitu. Urang ngurusan agama Allah piraku urang teu diurusan ku Allah mun bahasa bau cimah kitu. Urang teh ngurusan agama Allah, piraku teu diurusan ku Allah. Walakon asana man kolarus kacida ayana dalmin wadawo arus zuhada pirohin maroha kulubuhum ane dunia muzaha kaula ningal jalma-jalma nuzuhu te ayah dina ketenangan ketenterman kulubuhum ane dunia muzaha hati-hatena jalma nuzuhu te dina dunia eta muzaha ngejauh ida absortuhum absortu qoman mulukal adi simatum samaha mun masuk kaula nempo maranehna kaula teh jiga nempo kaum anu mana di eta kaum teh aya mulukal ad raja na bumi mun ti kaum aya raja na asa nempo eta teh nu nyongcolak raja nu juhud teh jalma loba ewen pisan ka juhud jiga asa nempo raja ti kerumunan aya na banyak manusia cik urang simatum samaha anu cirina teh nyaeta aya na berehan wa mal amru al-fatihah.